Bandung teu sakola dewek mah. Nyuratan ka guru. Kumaha tah suratna? Suratna. Ijin Bapak Guru. Abdi moal tiasa lebet sakola lantaran aki maot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Tepang deui sareng AA Aep. Perang teu Aep. Teu. AA Epot ente. Tepang deui dicepot ngabuburit. Di bumina Akang Abah ente. Ah lada cenah. Pokona urang gogonjakan dina poe ieu. Nepi ka magrib. Mudah-mudahan we tamat puasana heuh. Ya. Ulah jiga tukang gendang atuh. Godin we jeung godin. Ayeuna mah loba singkatan deuleu. Model dewek, Aep, iPhone. Model Assalamualaikum jadi ASS ieu mah. Lain pe kan. Hah? Lain pe biasana pe. Ai pe naon? Biasana mun kita sok pe gitu. Oping oh, teh kode jig. Lamun disingkat. Ayeuna mah kawin ayeuna isukan ngajuru. Singkat. Lain biasana mah ngawayang teh dina lapang lega anu. Aya di mana gitu kan? Ini mah handphone kamera we deuleu tuh. Lain ieu boga imana ka mana ieu teh? Kan calukan atuh Kang. Assalamualaikum. Mana teh Kang? Tuh, oh, tekel dua dulu. Tahu gini ngawadang gini mah. Si jalan mah kan. Pak. Oi. Tahu gini. Tahu di mana kan? Takuan. Eh, dia cerahan wae ieu tuh. Ku batur ngabuburit. Ngabiakeun sisa sahur ieu ya, kan? Tah eta jigana ngabiakeun sisa sahur. Ya eta. Tah. Gini. Mun ada mang. Tah mang pot. Wah. Kedengeran tuh. Lengan bau ih. Gua terasi. Geus nyambel lagi nah. Heeh, jeung seblak pokok ieu duh. Ye, pot. Naon teh? Ngomong-ngomong. Seblak nyaho kan seblak. Sing sareblak kana hate gitu. Eh, deh seblak atawa nu kerupuk dicayan teh geuning nu sok disanguan. Oh, nu matak nyeri beuteung. Heeh. Lada teuing pamana ya. Eh, arek nanya. Pencipta seblak di dunia saha, pot? Nah, saha mah icih lain. Masih mah kiripi. Oh, kiripi. Sok, seblak saha nya teu? Teu yang cipta anu mah saha teh. Sok, PR tanyakeun isukan heuh, lamun nyaho diberi hadiah. Oke, urang tanyakeun ka guru. Heeh. Lain ada wek mah heuh, di sakola mah mana teu tamat SD acan, aduh. Heeh. Badung ke sakola teh. Pas di SD geus ngerokok. Rokona naon tah? Geus mudud, sagala aya naon we di sedot. Cerutu. Manggihna pandaringan di sakola. Keur di kelas teh. Heeh. Bapak guru, Bapak guru. Naon? Cenah. Ijin hayang ee. Heeh. Jung, cenah. Aye taeun? Indit teh kaluar. Heeh. Seungeut rokok lepus we dina jero kamar mandi. Heeh. Pleduk, pleduk we kitu. Heeh. Ari guru meureun curiga dilihat teuing we teh teh kaya teh kaluar. Heeh. Heeh. Disusul. Tok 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 tok. Cepot. Heeh. Naon? Kunaon seuing? Uju ee. Naha geuning ee gede ngebul? Apa ee naha neut keneh? Bandung. Teu sakola dewek mah. Nyuratan ka guru. Kumaha tah suratna? Suratna. Ijin Bapak Guru. Abdi moal tiasa lebet sakola lantaran aki maot ari dewek. Jam 11 main kaleci. Hari aki mah diuk we di lawang panto nih. Dewek main kaleci we di buruan aki teh. Hari cek aki teh cepot nyumput maneh. Nah, kidon ki itu aya guru maneh ka dieu. Lain abdi nu nyumput mah, aki nu nyumput. Nah, aku naon dewek nu nyumput? Dewek teh sakola teh. Lantaran aki maot.